Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ahyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Urang sadayana ku anu mana urang sadayana nganiatan sasarengan seja ngagungkeun Allah oge ngagungkeun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngagungkeun sagala suatuna ngagungkeun zatna ngagungkeun sadaya sifatna ngagungkeun af'alna ngagungkeun asma'na ngagungkeun juz'iyahna ngagungkeun kulliyahna ngagungkeun ajaranana baik kaelmuan maupun pengamalanana maupun akhlakul karimahna niat-niatna kalimat thayyibahna ngagungkeun dakwahna tablighna ta'limna ngagungkeun diciptakeunana mantenanana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wujud cahaya oge ngagungkeun kelahiran mantenanana di alam dunia ngagungkeun diangkatna mantenanana sebagai rasul ngagungkeun dakwah mantenanana ngagungkeun diisrokeun dimi'rajkeunana mantenanana ngagungkeun segala suatu anu berkaitan sareng mantenanana. Oge urang sejang ngagungkeun sadaya syiar-syiar Allah. Urang sejang ngagungkeun sadaya para kakasih Allah. Urang sejang ngagungkeun agama Allah. Urang sejang ngagungkeun salat. Anu ieu salat parentahanana sanes samata-mata di dunia tapi parentahan salat adalah di alam terkhusus
di makom teristimewa tanpa melalui malaikat Jibril alaihissalatu wassalam, tanpa diketahui kusadaya makhluk antara Allah sareng kakasihna yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ge urang sadayana ngagungkeun sasih Rajab. Ge urang sadayana seja syukur ka Allah Ta'ala atas sugrining nikmat anu ku Allah dihujankeun ka urang sadayana. Oge kasadaya mukminin mukminat muslimin muslimat. Terkhusus nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ilmu, nikmat amal, nikmat dakwah, nikmat taat, nikmat ibadah, nikmat bisa ngalakonan perintah Allah sareng Rasulna sallallahu alaihi wasallam, nikmat bisa nebihan larangan Allah sareng Rasulna sallallahu alaihi wasallam, nikmat tiasa berjuang di jalan Allah sareng Rasulna sallallahu alaihi wasallam, ya adalah nikmat anu pangpohara-poharana. Oge nikmat ku Allah dipilih janten umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikmat urang dipaparinan gaduh hubungan hati urang sareng Allah sareng jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nikmat hati urang ku Allah dipaparinan ilmuna, dipaparinan ilmu wahyu dawuhanana. Oge gerak-gerik hirup urang kenging pituduh timan tenanana, naon anu kudu dilakonan, naon ulah dilakonan. Ieu sadayana adalah kanikmatan anu pohara, anu tohaga, anu pang mahal-mahalna. Anu ayeuna urang sadayana sasarengan ngariung seja nyukuran sadaya nikmat ti Allah Ta'ala. Oge urang sadayana riung mengpulung seja tawassul, tegasna ngadua ka Allah kalayan nyodorkeun wasilah lantara yakni kakasih mantenanana jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moga-moga sagala nu dicita-citakeun ku urang sadayana tina sadaya kasayan dunya sareng akhirat nasing diijabah ku Allah. Ge urang sejata barruk ngalap barokah di jungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barokah segala rupina. Sebab jungjunan mah sumberna keberkahan. Segala rupina eta janten sumber barokah. Zatiyah mantenanana oge sifat-sifat mantenanana eta janten sumber keberkahan. Ilmu nu diajarkeun ku mantenanana sareng pengamalanana
akhlak anu mulia anu kumantenanana diajarkeun. Niat-niat nu agung oge kalimat thayyibah anu kumantenanana diurukeun eta sadayana janten sumber keberkahan. Nyantelna ati urang kamantenanana, emutna kamantenanana, ngagungkeunana ati urang kamantenanana, cintana kamantenanana, sonokna kamantenanana, eta janten link, janten akses, janten pintu anu ngalirkeun keberkahan melalui eta pintu ti nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka urang sadayana. Alhamdulillah urang bingah ya dina ieu wengi urang tiasa ajalankeun ieu mangpirang-pirang amalan anu urang sadayana meyakini bahwa ieu sadayana amalan insyaallah ieu amalan ieu adalah amal-amal anu saleh. Oge urang sadayana melalui ieu gempangan anu mulia sejak nyar ilmu anu manfaat terutama anu berkaitan sareng diisrokeunana dimi'rajkeunana nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu mana diisrakeun sareng dimi'rajkeun nabi urang sadayana eta mangrupikeun lambang puncakna pengetahuan ayana dina Isra sareng Mi'raj. Oge puncakna kataatan ayana dina Isra sareng Mi'raj. Puncakna ibadah ayana dina Isra sareng Mi'raj. Puncakna darajat ayana dina Isra sareng Mi'raj. Puncakna natijah buah aya dina Isra sareng Mi'raj. Pahami aku urang. Pahami kurang. Numawi Allah subhanahu wa ta'ala ngadawukin dina Qur'ana a'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim subhanalladhi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir sadaqallahul aliyyul azim. Allah dadauh kieu maknana wallahu alam bi muradihi bidzali subhanalladhi maha suci zat asra anu geus ngaisrokeun eta zat anu maha suci bi abdihi ka hambana eta zat nu maha suci lailan dina waktu peuting tegesna dina sawarehna peuting minal masjidil harami ti masjidil haram
وهي بمكة المكرمة إلى المسجد الأقصى نبي كمسجد الأقصى لو هي في فلسطين. Bangna kami nga isrok genteh linuriyahu linuriyahu supaya nemongken kami ningaliken kami kaeta hamba kami min ayatina karena tanda tina tanda-tanda kami linuriyahu ayatan min ayatina ya karena aro yuri eta maf'ulna dua jadi linuriyahu ayatan min ayatina linuriyahu min ayatina innahu di ayat dua tafsiran sebagian ulama nafsirkan hu domirna eta balik ka itu zat alladzi subhanalladzi ta tegesna innahu saestuna Allah sanyanya namantena Allah wa tegesna mantenanana mantenanana pisan as-sami'u eta anu maha nguping al-basiru tur anu maha ningali sebahagian ahli tafsir termasuk Imam Ibnu Arabi radhiyallahu taala anhu nafsirkeun dhamir nu aya dina innahu ieu eta roji'un ilal abdi innahu sanyanyana eta hamba kami huwa anjeunanana pisan as-sami'u eta anu ngadenge kana dawuhan kami al-basiru tur anu ningali kana zat kami ya. Upami ditaluti ku urang ya dawuhan Allah taala Allah subhanahu wa taala kalayan dawuhanana ieu Allah nguningakeun ka urang sadayana kana kudratna mantenanana irodat mantenanana kana perbuatan mantenanana dina eta wengi tegesna dina malam 27 Rajab demutkeun kaul anu kuat malam 27 Rajab adapun tauna ieu diikhtilafkeun di antara ahli tarikh nanging keseueuran ulama condong kana kinten-kinten sa dua tahun tanepi sa tahun langkung satu acan hijrah
melewati Makkah ke Madinah. Dina keayaan junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijepit ku kafir-kafir Quraisy, keluarganya lirat, tatangginya lirat. Ya. Para pemuka-pemuka Quraisy anu ngemusuhi ka anjeunanna berusaha ngahalangan kana dakwah anjeunanna ngabohongkeun kana karasulan anjeunanna ngabohongkeun kana Quran ngabohongkeun kana naon-naon anu didakwahkeun ku anjeunanna oge ngahalangi kana sajen. Ya. Tina asup karena ajaran mantenanana. Bahkan nepika puncakna adalah kesepakatan ngebunuh anjeunanana. Puncakna. Terjadi Isra Mi'raj dina saat-saat genting ya. Mawi junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna upami ka masjid oge selalu didampingi harita teh nuju didampingi kusaderek anjeunna bagi keur kaayaan genting oge dina saat mantenanna dikantun kuno jantan garwa Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha anjeunanna nuju dududaan ya. Da acan nikah deui ka nu sanesna oge di mantananana dina kaayaan dikantun ku benteng anjeunanna nu kadua. Sebab Sayyidatuna Khadijah oge benteng anjeunanna. Oge nu kadua adalah Sayyidina Abu Thalib. Dan wa anjeunanna. Anu jenten bentengna oge. Anu ngahadang sagala kagorengan-kagorengan ti keluarga, ti tatangga, ti baraya, ti ahli Mekah. Oge ti luar ahli Mekah. Abu Thalib ngantunkeun Sayyidatuna Khadijah ngantunkeun disebut tahun eta teh tahun huzun, tahun kesedihan. Junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina saat terpuruk Allah wa Allah subhanahu wa ta'ala dipasihan anugerah terbesar, medali termahal, pangkat tertinggi. Ya Allah subhanahu wa ta'ala maparinan yisadayana. Tentu ya, aya wasilah, aya sababiah. Naon nu janten wasilah? Nu janten wasilah adalah kaistiqomahanana junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kateguhanana mantenanana, kasobaranana mantenanana, dina ngajalankeun sagala nu diparentahkeun ku Allah, baik kanggo pribadina maupun keluarga maupun kanggo umumna. Bangsa jalma
bangsa jin tina ngajalankeun tugas dakwah antang tu situasi kondisi dina saat eta ku Allah subhanahu wa ta'ala dikondisikeunana sapertos kitu. Situasi kondisi anu pinuh ku derita kanggo nabi urang sadayana. Situasi kondisi anu pinuh ku kagorengan kanggo nabi urang sadayana ti keluarga ti masyarakat. Anu mana jungjunan nyikapi eta sadayana? Kalawan segala hal anu ku Allah Ta'ala diinstruksikan. Baik tina sisi keyakinan maupun tina sisi niat, tina sisi akhlak. Oge tina ucapan, tina perbuatan. Anu sadayana sesuai sareng nu diparentahkeun ku Allah. Sesuai sareng anu dipikaridho ku Allah. Allah subhanahu wa ta'ala dina mang pirang-pirang dawuhanana marintahkan ka nabi urang sadayana supaya nabi urang sabar. Nabi urang sabar supaya nabi urang tawakal. Nabi urang tawakal supaya nabi urang melayani kalawan hikmah. Nabi urang ngajalankeun supaya nabi urang ngadidik masyarakat kalayan mau'idhoh hasanah. Nabi urang ngajalankeun supaya nabi urang munadharah diskusi kalawan cara anu terbaik akhlak adab dan dalil-dalil anu akurat ku nabi urang dijalankan. Nabi urang diperintahkan ngawales kagorengan nu sejen ka anjeunanana kalawan kahadean ti anjeunanana ka maranehanana. Ku nabi urang dijalankan supaya nabi urang ngamaafkeun segala kasalahan-kasalahanana maranehanana, kagorengan maranehanana, kadzaliman maranehanana, kejahatan maranehanana, ku nabi urang dimaafkeun. Sehingga teu terbersit dina manah nabi urang. Kagorengan manehanana teu direkam. Ku nabi urang. Tuh, dijalankeun dengan sebaik-baiknya. Allah Allah merintahkan ka nabi urang supaya nabi urang mika welas, mika asih kasadayana. Nabi urang manahna pinuh ku welas asih kasadayana. Allah dijalankan segala rupa wasiat-wasiat, amanat-amanat ti Allah jalla jalaluhu. Anu mana sakabeh makhluk lamun kudu nanggung karena segala anu ditanggung ku nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kabeh makhluk malah anu mampu. Masya Allah, maka ku kalulusan nabi urang sadayana
dina ngajalankeun tugas ti Allah Rabbul Alamin kalawan sampurna dohirna batinna teu aya cacat. Masya Allah, perjalanan dakwah harita neme sekitar 12 tahun, 11 tahun lebih lah. Tingawitan diangkat janten Rasul dina yuswa 40 tahun. Lajeng ngajalankeun tugas dakwah mulai sabada ngajalankeun tugas dakwah mulai aya kagorengan-kagorengan anu mararuncul ka anjeunanna ti pihak keluarga, ti pihak tatangga, teu kan? Ti orang Mekah. Junjunan teu pernah surut dina dakwahna. Dirayu kan ku kerajaan, dirayu ku harta benda, ku emas, ku perak. Boleh ya. Jungjunan teu ngareret kana eta rayuan. Jungjunan disingsieunan, jungjunan diancam, ya. Boleh jungjunan teu ngarau sentar ku eta panyingsieunan jeung pangancam. Jungjunan teras istiqomah, teguh kalawan azimah. Ini sebab ulul azmi teh kitu. Ngajalankeun tugas sataun, dua tahun, tilu tahun. Masya Allah tidinya seueur anu kenging hidayah tina wasilah dakwah mantenanana. Lalu kana ajaran Islam, boh kula warga, boh tatangga baraya, kan? Boh para turis-turis, kan ari Mekah mah wilayah turis. Kan? Di berbagai negara. Orang-orang luar. Kan? Seperti Sayyidina Bilal. Sana seorang Mekah, kan. Orang mana itu teh? Ethiopia. Semakin berat nu dihadapi ku junjungan. Bahkan sanes junjungan wungkul keluarga mantenanana terancam. Bahkan sakur anu lebet Islam ya, di tangan mantenanana sadayana terancam. Didolimi, dibenci ku sadaya, dikucilkan dugika diembargo. Itu menang ayah nunga jual kadaharan ka Muhammad jeng kula wargana jeng pengikutna. Itu menang ayah nunga jual naon bae. Itu menang ayah nunga ajak ngomong. Itu kan? Itu menang. Dugika junjunan sareng para sahabatna mang tahun-tahun ngalaman tuang teh tina dangdauna. Masya Allah, sabar, sabar, anjana sabar. Dugika kira 11 tahun langkung. Nah, dina kaayaan mantena dikantunkeun ku garwa, mantenanana dikantunkeun ku mujanten ua, nu duanana ieu benteng-benteng anu kuat. Masya Allah, Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra nyaepkeun sadaya hartana dianggo perjuangan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Abu Thalib saking anjeunanna cintana ka nabi urang. Dan Abu Thalib wa anjeunanna saking bumelana ka nabi urang. Dugika Abu Thalib mah teu nembongkeun ka sahabat, teu nembongkeun yen anjeunanna lebet kana ajaran Islam.
Dan saking naon, saking melaan Nabi urang. Supados ya. Anjeunna teu diserang ku kulawarga, teu diserang ku masyarakat, ya, orang Mekah. Sebab di antara kulawarga jeung tokoh-tokoh di Mekah harita ya, geus ngajakan ka negara-negara lain, ngajakan merangan ke anak-anak Buton. Buton ini Nemo kali nah dina kita Talib fi salamati Abi Talib dijelaskan ku Said Ahmad Zaini Dahlan tentang salamatna Sayyidina Abu Talib. Jadi Sayyidina Abu Talib mah dan tenemong kenana Islam teh adalah politik ya. Tenemong kena nanti adalah politik. Kenaon sangkan anjeunna tiasa melaan dakwahna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wa Alihi Wasallam. Hasil gul hasil. Masya Allah. Ketika ia dua pembela besar, dua benteng besar wafat dua nana dalam waktu anu hampir bersamaan gitu kan jarak nanti rami Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra radhiyallahu taala anha sareng Sayyidina Abu Talib ya radhiyallahu taala anhu. Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya dina puncakna kekhawatiran, aya dina puncakna masyaallah kekhawatiran. Karena ini benteng terus daya. Keluarga anu anti ka Nabi, anti kana Islam, sempurna keberanian anak. Sempurna keberanian anak. Karena terus daya nunghalang itu. Kumaha harita? Tindakan Allah Jalla Jalaluhu wahdah kanu janten Rasulullah
kanu jantan hamba anu ngat anu parantos ngajalankeun tugasna kalawan sempurna. Allah, dina saat sapertos kitu malah sumping anugerah ti Allah subhanahu wa ta'ala anuku Allah teu dipaparinkeun ka siapapun makhlukna, anuku Allah teu dipaparinkeun ka siapapun nabina, ka siapapun rasulna. Masya Allah, yakni Allah subhanahu wa ta'ala ternyata dina saat jungjunan alam Rasulullah SAW dina puncakna kekhawatiran, malah Allah subhanahu wa ta'ala ngadamel acara anu ieu acara teu pernah ku Allah didamel sebelumna, oge Allah teu ngadamel acara sabadana ka siapapun makhlukna terkecuali ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Acara naon? Acara undangan untuk pertemuan khusus. Undangan ti Allah Jalla Jalaluhu wahda. Masya Allah. Untuk apa undangan itu? Untuk pertemuan terkhusus. Antara kekasih dan kekasihnya, antara hamba dan Rasul, antara jalan-jalan. Malam 27 Rajab Allah ada acara balik istimewa. Allah, karena acara kandungan undang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu mempertemukan anak Allah Ta'ala kanu janten kakasihna ieu kanu diundang teh sareng mantenanana. Masya Allah, tempatna adalah tempat anu dirahasiakeun ku Allah, di alam anu dirahasiakeun ku Allah. Tidak boleh ada satupun makhluk Allah yang mengetahuinya.
Tidak boleh ada satupun malaikat Allah, para nabinya, para rasulnya, ya, yang menyaksikannya. Tidak boleh. Tidak boleh ada yang mendengarkannya. Allah. Di mana? Ya, di alam yang sangat jauh sekali. Alam yang melintasi Sidratul Muntaha. Allah. Alam anu melintasi Sidratul Muntaha. Masya Allah. Anu mana sadayana malaikat, sadaya nabi, sadaya rasul, ilmu panemuna hanya dugi ka Sidratul Muntaha. Puncakna pengetahuan dan malaikat sareng para rasul hanya dugi ka Sidratul Muntaha. Matak disebut Muntaha. Muntaha teh pangangeusan. Pangangeusan naon? Pangangeusan ilmu panemu sadaya nabi. Pangangeusan ilmu panemu sadaya malaikat. Mawi ku ulama didauhkeun disebut Muntaha allati yantahi ilaiha ilmu kulli nabiyyin mursal wa malakin muqarrab. Allah. Masya Allah. Itu disebut Isra Mi'raj teh kitu. Jadi acara undangan teragung. Undangan teristimewa. Undangan terkhusus. Allah. Masya Allah. Umawi bulana oge ku Allah. Ya, dibentengkeun. Ya, bulana ge ku Allah dibentengkeun. Ya acara ku Allah disimpenna dina bulan Rajab. Masya Allah. Sebatkan ku Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, fardun. Di antara 4 bulan ieu, ya, di antara 12 bulan aya 4 bulan anu dimuliakeun ku Allah, minha arba'atun hurum. Wahidun fardun wa thalathatun sardun. Nu hiji cenah fardun nyorangan. Ya. Isyarat kana katauhidan. Di bulan anu nyorangan eta Allah Subhanahu wa taala anu maha esa ngadamel acara anu teragung anu ieu acara teh hanya satu-satuna acara. Acara anu esa. Masya Allah, nu ngundangna anu maha esa. Anu diundang lagi hanya satu-satunya makhluk Allah. Spesial. Hanya satu-satu. Ini menunjukkan karena satu, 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 satu. Masya Allah. Allah, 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 Allah. Masya Allah. Masya Allah. Maka ia acara Isra Mi'raj jadi panyirikan sadaya makhluk Allah. Masya Allah. Ia jantan panyirikan sadaya makhluk Allah. Maksud panyirikan didi sadayana pada kabita. Sadayana pada cemburu. Sadaya malaikat. Sadaya rasul. Sadaya nabi. Karena Isra Mi'raj adalah ketinggian martabat, puncakna martabat,
puncakna nikmat, puncakna keuntungan, anu diudang ku sadayana. Sebab puncakna martabat adalah tiasa tepang sareng Allah. Tiasa ninggal kana zat Allah, kadzat Allah. Puncakna nikmat tiasa tepang sareng Allah. Jalla jalaluhu wahda. Puncakna keuntungan tiasa tepang sareng Allah. Jalla jalaluhu wahda. Malah engke di surga, sakabeh ahli surga ku Allah bakal dipaparinan anugerah tiasa tepang sareng mantenanana, walaupun dalam waktu anu singkat. Aya hiji waktu di mana ahli surga ku Allah Ta'ala digiring karena hiji tempat anu teristimewa di surga, anu di tempat eta ahli surga ku Allah ditinggalikeun karena zat mantenanana, dibuka hijab ku Allah Ta'ala. Ya, yang ninggal ka zat Allah adalah puncakna nikmat surga. Teu aya nikmat surgawi anu bisa nyasamian kana nikmat tiasa tepang sareng Allah Jalla Jalaluhu wahda. Eta puncakna pangkat. Teu aya nu dugi ka dinya. Tah Nabi urang Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dina wengian 27 Rajab eta mantenanana ku Allah Ta'ala dipaparinan anugerah eta nu disebat Isra sareng Mi'raj teh kitu. Dipasihan anugerah nu paling puncak-puncakna. Matak sadaya malaikat, sadaya nabi, sadaya rasul, sadaya makhluk, sadayana pada tangah sadayana. Ya, karena kapangkatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapangkatan sadaya makhluk Allah anu dipaparinan pangkat luhur ku Allah, sadayana aya di bawah kapangkatan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayati ku urang sadayana bahwa ieu kapangkatan anu kacida luhungna, anu kacida agungna, ternyata ku Allah diisyaratan ieu teh tangtu aya wasilahna. Ya, walaupun ieu teh murni karunia Allah, murni karunia Allah anu dipaparinkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanging Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajantenkeun pengabdian hamba-na ka mantenanana ieu dijantenkeun sebagai wasilah ku Allah. Maka ku Allah diisyaratan kalawan dawuhan mantenanana, Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Hayatiku urang. Ieu makna dawuhan mantenanana. Subhanalladzi, dawuhan Allah maha suci zat. Tegasna zat Allah. Makna maha suci tegasna maha suci tina sagala sifat kakurangan. Alias Allah bersifat kalawan sadaya sifat kasampur. Nah,
asra. Alladzi asra. Anu geus ngaisrakeun. Naon isra teh? Ngaisrakeun teh ngaleumpangkeun, ngaberjalankeun, ngaberangkatkeun dina waktu peuting. Alladzi asra. Anu geus ngaisrakeun eta zat anu maha suci. Bi abdihi ka abdina. Tah cirian ku urang. Kalimat abdihi. Bi abdihi ka abdina. Ingat. Allah teu ngadawuhkeun bi rasulihi. Ingat. Allah teu ngadawuhkeun bi nabiyhi. Allah teu ngadawuhkeun bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tapi Allah ngadawuhna bi abdihi ka hambana. Tafakuran kurang ya kalimat bi abdihi ya. Allah subhanahu wa taala ngaisrokeun teh bi abdihi. Sanes bi rasulihi tapi bi abdihi kaham hamba. Naon ari abdun bahasa abdun. Ya. Anu ieu abdun teh diidhofatkeun disandarkeun ka Allah tegasna Abdullah. Ari Abdullah teh naon? Abdullah teh hamba Allah. Ari hamba Allah teh nu kumaha hamba Allah? Ai hamba Allah teh man abadallah. Ya. Ari bi abdihi teh bi abdillah sanes. Ha? Hamba Allah sanes. Ai hamba Allah teh kumaha adalah man abadallah. Sigempot. Adalah jalma abada anu nyembah anu ibadah Allah ka Allah. Jadi nuku Allah diisrokeun teh man abadallah. Hamba Allah tegesna jalmi anu nyembah kasaha ka Allah, jalmi nu ibadah kasaha ibadah ka Allah. Allah ngaitkeun ya. Ngaitkeun pada melanana tegesna ngaisrokeun ngana mantenanana ka nabi urang dikaitkeun ku Allah dan kana naon kana penghambaan kana peribadahan sing emut dikaitkeunana ka dinya ku Allah taala teu dikaitkeun ku Allah kana karasulan. Tidak kaitkan ku Allah karena jenengan. Bade Muhammad, bade Ahmad, bade Saha, bade... Tidak kaitkan kadinya ku Allah. Tapi ku Allah Ta'ala dikaitkan karena naon? Karena penghambaan. Karena pengabdian. Kan? Fahami. Hartina ia adalah isyarat. Bahwa kalubungan pangkat anu ku Allah dipaparinkeun ka nabi urang ti Allah taala ya. Sing emot ieu pangkat tinggal ku urang aya henteun wasnu janten wasilahna aya sampurnana ibadahna junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Allah taala. Mawi dina hadis ku nabi urang ge diuningakeun dina makom tahadus bin ni'mah anjeunanana anjeunanana kantos sasauran ka para sahabatna ana a'lamukum billah kami nupang nyahona ka Allah diantar aranjeun wa atqakum lillah jeung kami nupang takwana ka Allah tinimang aranjeun wa akhsyakum lillah jeung nupang sieuna ku Allah tibatan aranjeun. Ya catet ku urang
nupang nyahona ka Allah teh saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya makhluk nupang nyahona ka Allah angin Nabi ulah. Kan? Ai nupang takwana ka Allah saha Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku ayana Nabi urang pang takwana ka Allah. Sementara Allah parantos ngadamel aturan inna akromakum indallahi atqakum. Bahwa nupang mulia na di antara aranjeun di munggoh Allah adalah nupang takwana. Jadi ukuran kemuliaan teh kumaha kata katakwaan. Mun di diri hiji jalma aya takwa kakarak didinya aya naon aya mulia. Lamun eueuh takwa eueuh mulia. Lamun takwana sampurna maka muliana ge sampurna. Maka kamuliaan anu sampurna hanya dipaparinkeun ku Allah ka hamba anu bertakwa ka Allah pang pang puncakna katakwaanana teh teh ieu maqam emut Isra Mi'raj ieu teu dipaparinkeun ku Allah ka siapapun tapi dipaparinkeunana adalah kanu pang takwa takwana ka Allah numawi ku Allah diisyaratan ku isyarat bi abdihi kan bi abdihi. Lamun bi abdihi kan berarti siapapun bisa bisa. Kan? Siapapun bisa. Namana hamba Allah. Bisa bisa. Bi abdihi. Baik itu rasul maupun bukan rasul. Kan? Baik itu malaikat maupun bukan malaikat asal hamba Allah tegasna asal man abada Allah jelema nu bisa ibadah ka Allah bisa ngaraih martabat eta bisa hanya Allah teu ngarasakeun aya anu tiasa ibadah ka Allah nu pang sampurna sampurnana takwa ka Allah nupang sampurna sampurnana angin Allah hanya ngerasakeun ka hiji we makhlukna yakni junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya Allah kaluhuran pangkat hanya dipaparinan bi abdihi ka hamba Allah salian ti hamba Allah, hamba syaitan, mal boga pangkat. Hamba hawa, hamba nafsu, hamba dunia, mal boga pangkat. Eh? Anu ku Allah rek dipasihan pangkat luhur hanya Abdullah, hamba Allah. Kan? Pahami. Nah, maka ku ayana kalimat bi abdihi aya angin segar. Kan? Angin segar ya, bisyarah, kabar gembira. Kasahabahe abdi. Karena abdi hima sanes Rasulullah sallallahu ari abdi hima hamba Allah. Pokona mah man abadallah malaikat abdihi ya abdihi teh Abdullah hamba Allah para rasul abdihi para nabi abdihi para wali abdihi kan mukminin mukminat abdihi sadayana dek bangsa jin erek bangsa jalma ngaran nu ibadah ka Allah menyembah ka Allah, nu iman ka Allah, eta kabeh kumaha? Abdihi. Allah.
Masya Allah. Bi'abdihi. Ternyata an kenging pangkat nuluhur teh hanya abdihi. Saliantia abdihi moal boga pangkat sadayana kita. Ya. Tumawi ku Allah didawuhkeun dina Qur'ana. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala sabili illa alladzina amanu wa amilus salihat. Itu ku Allah didamalkan gitu jelema teh ku Allah didamal teh gini jelema teh ku Allah didamal teh dedeg pangadeg da panghadena tapi ku Allah Ta'ala teh dibere darajat ku Allah Ta'ala teh dibere kemuliaan malah ku Allah Ta'ala dilelepkeun gitu kan ka asfala safilin ka nupang hanap-hanapna tibata nu hanap lain ka nu hanap ti luhur ieu mah ya ka nu panghanap-hanapna tibatan nu hanap geus kitu kumaha illal ladzina amanu angin cenah jalma anu iman. Imiti eta jalma nu iman teh ya nya eta man abadallaha bi abdihi teh. Kan? Iman teh kitu tah. Abadallaha. Nyembah ka Allah. Ku iman ieu mulai terangkat. Boga pangkat. Geus kitu mah. Kunaon boga pangkatna teh? Ku wasilah naon? Wasilah iman. Ari iman teh adalah ibadah nu paling dasar. Ibadah nu paling dasar teh naonnya iman. Wa amilus tuluy ditambahan deui naik deui pangkat teh kunaon? Amal saleh. Ai amal saleh teh nya eta ibadah sabada naon? Sabada iman. Ingat. Ieu ku amal saleh. Naikna darajat jelema jadi boga darajat teh ku eta. Jadi lamun jelema teu iman moal boga darajat. Lamun iman unggul tapi teu ibadah darajatna moal sarua jeung ibadah. Tah Nabi urang mah disebut bi abdihi. Bi abdihi teh adalah man abadallaha. Jalma anu ibadah ka Allah. Nah, tegasna nu iman ka Allah kalawan sampurna. Nah, nu nyembah ka Allah kalawan sampurna. Nu ngalakonan amal soleh kalawan sampurna. Nah, disebut ibadah segala bentuk ibadah zahiran wa batina itu bi abdihi teh Allah ya, jadi keagungan pangkat teh si horeng ku Allah dipaparinkeun ka abdihi ka hambana ieu isyarat ti Allah Ta'ala ka urang sadayana ya. Mun urang hayang boga pangkat di munggah Allah, eueuh deui carana. Kudu jadi hamba Allah. Aye hamba Allah teh, hamba Allah teh nu nyembah ka Allah, nu ngabdi ka Allah, mimitina nu iman ka Allah. Tuluy ngalakonan amal saleh, teu kan? Nu daek ngaji, itu kan? Nyar ilmu, tuluy diamalkeun, keureuyeuhkeun tah, teu kan? Kadituna tuluy weh disebarkeun ka batur, diajarkeun deui ka batur, diwuruhkeun deui ka batur, dakwah tabligh teh eta nu disebut ibadah teh eta bi abdihi teh eta eta. Ya. Allah. Allah. Ya. Tapi para nabi pan abdihi teu kengeng pangkat Isra teh. Para rasul abdihi kengeng pangkat Isra. Para malaikat bi abdihi kengeng pangkat Isra. Tadi dia isyarat bahwa kepangkatan jadi kehambaan ieu ternyata derajat-derajat.
hartina karena teu aya nu dugi darajat pengabdianana seorang hamba Allah ka Allah, teu aya nu dugi kana darajat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka leres nu didawuhkeun ku mantenanana wa atqakum lillah, kami anu pang takwa, takwana ka Allah. Sehingga barang rek sisirikan ya sararea kaburu ngarampa angen, ngarampa dada kabeh, ngaragap diri kabeh, aeh da geuning aing mah teu nepi kitu, teu nepi. Masyaallah, dasarnya selebel ti Allah hungkul tapi bukti tina pengabdian Nabi. Kan sanes label ti Allah wungkul, pernyataan ti Allah wungkul. Contoh seperti kieu. Allah ngadawuhkeun ka nabi urang, wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka jeung saenyana hidup Muhammad sallallahu alaihi wasallam la ala khuluqin, demi hidup teh aya dina akhlak azimin anu agung kacida. Saur saha eta teh? Saur saha? Saur Allah. Pernyataan saha? Nah, pernyataan Allah hungkul teu akur jeung buktina akhlak Nabi. Pernyataan Allah teh ieu buktina teh akur sareng akhlak Nabi. Memang kitu akhlak Nabi, teu aya seorang Nabi pun, seorang Rasul pun anu nyamian akhlakna, walaupun sama-sama akhlakna mulia, tapi teu dugi kana martabat gen sadaya akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu sabar Kangjeng Nabi, sabar. Tak kasabaran teh pan darajat-darajat. Teu aya nu dugi kana sabarna Nabi urang. Nu ieu syukur, Nabi urang syukur. Pan syukur teh darajat-darajat. Teu aya anu dugi kana puncakna, luhungna, luhurna darajat syukurna Nabi urang. Ieu tawakal, ieu tawakal, ieu tah kitu. Setiap sifat dan darajatna teu sami. Ngan dina sadaya sifat keagungan, sifat keterpujian nu aya di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eta sadaya sifat-sifat keterpujianna aya dina pangluhur-luhurna darajat eta sadaya sifat. Tah kitu. Matak teu aya nu dugi ka urang, kana bi urang sadayana. Nabi urang mana mina ge disebatna ge wa innaka la ala khuluqin azim. Dibedakeun jenenganana ge dibedakeun. Aya khuluqin karim, aya khuluqin azim. Kan? Jama'na al akhlaqul karimah. Kan? Ieu mah nabi urang mah al akhlaqul azimah. Siemon. Ainu sanesma umumna al akhlaqul karimah, kan? Khuluqin karim. Ahli nabi urang mah al akhlaqul azimah, khuluqin azim. Namina dibentengkeun. Keur naon? Keur ngabentengkeun darajat. Siemon. Sabab sadaya al akhlaqul karimah, sadaya akhlak nu mulia, kan? Sing embut ieu darajat-darajat teu aya cenah nu dugi kana luhurna darajat sadayana akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka Nabi urang kantos ngadawuhkeun, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Teu aya lian kami, dawuh Nabi urang, diutus ku Allah liutammima keur nyampurnakeun makarimal akhlak kana sakabeh akhlak anu karima, kana sakabeh al akhlaqul
karimah. Kami teh diutus teh keur nyampurnakeun naon cenah? Sakabeh al akhlaqul karimah. Sok pikir ku urang. Pikir ku urang. Keur nyampurnakeun akhlak al karimah nu mulia. Kami teh diutus cenah keur nyampurnakeun sakabeh akhlak nu mulia. Lain akhlak nu cacat ya, lain akhlak nu kurang, lain kade ye, lain, lain akhlak anu hina, lain. Kami teh diutus keur nyampurnakeun sakabeh akhlak anu mulia. Nyampurnakeun sakabeh akhlak anu mulia. Hah? Kumaha artina? Hah? Kumaha artina? Kartin teh nyampurnakeun sakabeh akhlak nu mulia. Lain akhlak anu hina lain, lain akhlak nu cacat lain, lain akhlak nu salah ieu mah. Kami teh diutus teh dawuh Nabi keur nyampurnakeun sakabeh akhlak anu mulia. Pikir ku urang. Tak ieu dawuh Nabi urang teh tahadus binikmah Nabi urang. Ya. Oge nguningakeun ka urang sadayana bahwa di atas akhlak nu mulia ada kesempurnaan lagi anu moal aya nu bisa nyampurnakeunana anging Nabi urang. Kanjeng Nabi Muhammad kitu hartina. Yeah. Sadaya para rasul nutipayun sadayana ngajalankeun akhlak anu mulia. Ngajarkeun al akhlaqul karimah sadayana. Cenemot. 124.000 nabi sadayana pada berakhlakul karimah. Ngajarkeun al akhlaqul karimah sadayana akhlak mulia. Tapi ternyata di atas yang mulia ada yang lebih. Tak kitu. Bisa henteu nyampurnakeun akhlak nu mulia hingga nepi ka puncakna kamuliaan eta akhlak. Ulah bisa aja. Rasul manapun tidak ada yang bisa. Tidak ada yang bisa. Ya. Semuanya berakhlakul karimah, mengajarkan akhlakul karimah, kan? Tahu bahwa ada yang lebih tinggi daripada al-akhlakul karimah itu, di atas kemuliaan itu ada yang lebih mulia lagi. Tahu, tapi tidak ada yang mampu. Tidak ada yang mampu. Kumaha nyampurnakeunana? Da cek urang mah al-akhlakul karimah teh geus sampurna. Ya kan? Manya nu sampurna rek disampurnakeun deui jang. Apan li utamima makarimal akhlak. Tegesna li utamima al-akhlakul karimah. Kan? Ari al-akhlakul karim teh naon? Akhlak nu mulia. Ari akhlak nu mulia teh lain geus sampurna eta teh. Heuh sampurna. Napa Nabi urang diutus teh rek nyampurnakeun akhlak nu mulia? Hartina rek nyampurnakeun anu geus sampurna. Hartina di atas kemuliaan ada yang lebih mulia yang mana tidak ada satupun nabi dan rasul yang mampu menyempurnakannya kecuali hanya Nabi akhir zaman. Sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi urang anu tiasana. Anu tiasana matak teu tiasa sisirikan jang. Teu tiasa sisirikan, teu tiasa sisirikan. Masyaallah. Tadi dia agungna Nabi urang. Teu kaundang ku sadayana, teu kaundang. Kitu Allah ngarasakeunana. Masyaallah. Masya Allah ya.
Masya Allah, Masya Allah. Padahal tidur itu teh guru besar sadayana, ya. Tapi kumaha nyampurnakeunana ya. Da aya keneh cenah diluhureun al-akhlaqul karimah. Heuh tapi da teu bisa atuh. Kumaha gitu kan? Ieu mah kudu maha guruna. Maha guru besar. Kudu maha guruna. Disumpingkeunana di akhir zaman ku Allah. Disumpingkeunana di akhir zaman. Masya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Tak urang sinyal. Ya. Sinyaho kana agungna kedudukan. Sinyaho, Masya Allah. Dawuh deui atuh. Hayang mulia mah iwati kudu jadi hamba Allah we sararea ya kudu jadi hamba Allah tarek jadi hamba Allah teh hese sapopoe sapopeuting teh jadi hamba setan teu jadi hamba setan jadi hamba kahayang jadi hamba nafsu jadi hamba dunia kitu kan tapi kapoho ka Allah. Aya anu nyanyo dunya we itu kan aya anu nyenyekel pulpen kasibukeun ku pacul kan rupa-rupa teh rupa-rupa rupa-rupa anu kasibukeun ku itu kasibukeun ku ieu rupa-rupa nya nepi ka poho ka Allah. Nah karena dirina jadi hamba dunya. Nah Masya Allah. Hayang jadi hamba Allah eta hese. Tapi moal bisa meunang kamuliaan. Moal, moal bisa angin kudu jadi hamba Allah heula. Masya Allah. Tah nabi urang sadayana ku Allah taala ditembongkeun kaagungan nabi urang. Masya Allah. Ditembongkeun ku Allah ka sadaya makhlukna. Masya Allah. Yakni ku diisrokeun mantenanana, dimi'rajkeunana mantenanana. Tegesna diulem mantenanana ku Allah. Masya Allah secara khusus mung mantenana wukul nu diulem ku Allah. Nu ngulem nage mung Allah wukul. Dina sasih Rajab, dina ping 27 Rajab, dina wengi Senin, kan? Dina sawareh peuting disebatkeun lailan lailan teh dina sawareh peuting Allah dah masyaallah masyaallah ngajelajahi sadaya alam anu luhur ngajelajahi tempat-tempat nu agung dugi kablos kana alam anu sadaya malaikat teu aya nu uninga. Sadaya Rasul teu aya nu uninga. Maka di alam eta nabi urang sadayana ku Allah taala ditinggalikeun kana zat mantenanana. Dina alam eta nabi urang sadayana ku Allah taala dikupingkeun kana dauh mantenanana anu qadim. Dina alam eta nabi urang sadayana nampi perintahan salat anu 50 waktu dugi ka 5 waktu tapi ganjaranana sarua jeung ngalakonan 50 waktu. Alhamdulillah ta urang sadayana syukuran ayeuna nya termasuk syukuran salat urang alhamdulillah syukuran jadi hamba Allah walaupun jadi hamba Allah teh urang teh masih keneh itu kan masih keneh kita teh ada kucar kacir artinya kan kucar kacir sakapeung secara global loh gitu hamba Allah orang teh secara naon secara global dari di telak-telak mah kusorangan oge nya orang teh jadi loba hamba setan loba jadi hamba hawa nafsuna loba jadi hamba dunyana ngan secara global mah itu hamba hamba Allah geus syukur lah syukur-syukur ya mudah-mudahan we sing total amin sing total jadi
hamba Allah, dengan segala gerak-gerik urang estuning demi ngalaksanakeun parentah Allah. Tak kitu jang. Urang ge jadi banser teh kitu. Jadi banser ya. Nah, ngahajak matak buya mengajak. Henaun we atuh berjuang mah. Jadi banser atuh. Itu kan aya pacabakan. Da moal jadi ajengan kabeh atuh teh. Moal teh dituna ge geus kitu ku Allah na ge dikitukeun. Aya nu jadi tukang bisnis na, itu kan? Aya nu jadi naon deh? Tukang pengamanan, gitu kan? Aya nu jadi patwalna, anu jadi tukang nguruskeun itu nguruskeun ieu na, pengurusna, aya nu bagian dapur, gitu kan? Coba lamun urang bagian dapur urang kumaha dahar? Ya? Tuh. Ulah nyepelekeun katu bagian dapur. Ulah gitu kan. Da perjuangan mah ya jang ngabutuhkeun sagala bentuk. Ngabutuhkeun ya. Matak urang kudu menghargai sekecil apapun dina perjuangan anu dilakukeun ku seseorang. Nu penting berjuang sabisana we. Tah. Kana da ku Allah Taala ditilahi mah jang. Kan judulnya urang niatna hayang berjuang di jalan Allah gitu. Ya. Ibadah perlu aman, perlu banser. Pengajian perlu tartib, perlu banser. Gitu kan? Lain gitu kan? Wah, pengajian oke okay, perlu tertata, perlu aya pengaturan, perlu pengurus gitu kan tuh. Ternyata pengajian ge perlu dahar. Bener henteu? Jadi kudu aya saha? Si Ece. Kudu aya si Ece jeung si emak. Nyeun Bugis. Anu nyeun gitu kan? Gitu kan? Heeh, gitu kan. Anu ngagule gitu kan. Gitu. Anu tukang ngalaan suluh jam, anu tukang penerangan, bagian listrik. Sehingga kabeh bisa dipake berjuang di jalan Allah. Lamun niatna dipake berjuang di jalan Allah, nya jadi pejuang agama Allah kabeh. Nah, jan nu digaweana nama ukur masak. Nah, jan nu digaweana nama ukur bagian listrik gitu kan? Tuh. Tapi deku sebab niatna berjuang di jalan Allah jadi pejuang agama kabeh. Da pejuang agama teh di zaman sahabat oge okay, aya tukang masak na aja. Bisi pajar ayeuna wungkul. Henteu. Henteu jang aya tukang masakna aya tukang nyeuneun bedog aya tukang nyeuneun pedang gitu kan aya tukang sarua di zaman Rasul ge kitu sarua aya urang bisa teu dahar teu bisa nya teu bisa gitu kan tu aya tukang tanina kan di zaman Rasul teh kitu nya ngan niata kabeh dipake perjuangan gitu jadi wae kabeh pejuang gitu kan urang hirup hayang jadi naon atuh nu berharga teh di mana hirup jadi pejuang gitu kan pejuang agama Allah kemaot urang dina perjuangan gitu kan kana ngan hanca urang hanca abdi mah bagian ngabanseran hanca abdi mah bagian masak gitu kan kada ieu si Eceu ulah yang jadi banser dari ibu atuh Eceu banyak kabeh jadi banser eueuh nu masakna mah ai lalaki sina masak mah da teu ngeuna atuh itu jelas alhamdulillahirabbilalamin alhamdulillah moga-moga ya kalimat sing manfaat ya. Jadi keberkahan sing jadi ubar ya, bikin segala penyakit lahir batin amin. Ya sing jadi solusi bikin sakabeh permasalahan dina hirup moga-moga sing jadi rahmat Allah Ta'ala ya, bikin segala sendi kehirupan orang keberkahan bikin segala anu ku Allah dipaparinkeun ka urang sadayana sehingga wujud ya jadi pangampura Allah gresararea sehingga wujud jadi syafaatna junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keur urang sadayana
sehingga urang kabeh jadi ahli surgana Allah. Amin. Ahli kasalametan, ahli kabahagiaan, ahli kamuliaan di dunia tuh dugi ka akhirat. Dihijabah segala pamaksudan anu hade di mungkuh Allah, paranjang umur, sehat jasmani rohani, parek rezeki jauh balai. Bisri asrarul Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه حضر أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده صلى الله عليه وسلم آسية ومريم عليهما السلام في نسوة من الحضيرة القدسية وخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على sallallahu alaihi wa sallam ya nabi salam alaihi Yeah.
وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك وسلم على جميع الصحابة والقرباء والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين آمين يا رب العالمين. وبارك على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها السلام
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. تحية وسلاما وزع عن أفضل ما جزيت نبيا عن أمته وأت الوسيلة والفضيلة والشرف درجة العالية الرفيعة وبعث المقام المحمود الذي وعدته ورزقنا شفاعته يا أرحم الراحمين. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحاب السالكين لنهجه القويم اجعلنا من خيار أمته وسرنا بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته وأحينا مستمسكين بطاعته ومحبته وأمتنا على سنته وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في كسورها فإنه أول من ينزلها ورحمنا يوم يستشعر بالخلائق فترحمها. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم سيرتي صلى الله وسلم في الخلق العظيم جعلنا من خيار أمته وسرنا بذيل حرماته وشرنا غدا في زمرته واستعمل سنتنا في بابه ونصرته وحين مستمسكين بطاعته ومحبته وأمت على سنته وجماعته. اللهم إنا نسألك بجاه هذا النبي المصطفى وآله الصدق والوفاء كلنا معينا ومسعفا وبوينا من الجنة غرفا وارزقنا بجاهه صلى الله عليه وسلم عندك يا الله قبولا وعزا وشرفا. اللهم إنا نتوسل إليك بنبيك المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار اغفر عنا الذنوب والأوزار يا الله يا الله يا الله واحرسنا من جميع المخاوف والأخطار واجمع بيننا وبينه في دار القرار وتقبل منا ما قدمنا من يسير أعمالنا في العلان والإسرار وارحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شهود الله له الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawartosan kasadayana kudu dijadwalkeun urang ya kicebeun ewah sararea terutama para banser mah ya para pengurus unggal malam Sabtu kadua jadi eta mah jadwalkeun jarah ka karuhun ka Mahmud.